Pikiran kan pikiran ah. Sok buru sap-sap walil khofdi. Fil asmail khamsati. Wa mal patatu balikan di. Wa patatu patakun alamatan fi Fil ismil ladzi Bismil ladzi yansarifu walil jazmi. Walil jazmi alamatani as-sukunu wa harfu wa ma sukunu fayakunu alamatan lil jazmi wa fil mudhari Fil fi'lil mudhari. Mudhari sahih wa ma sukunu wa ma harfu fayakunu alamatan Lil jazmi atuh. Lil jazmi lil jazmi Fil fi'lil mudhari almu al-mutal akhiri wa fil af'alil af'alil khamsati lati rafuha bisabati nuni. Faslun. Al-mu'rabatu qismani qismun yu'rabu bil harakati wa qismun yu'rabu bil hurufi arba'atu anwa'in. Walladzi Walladzi yu'rabu bil harufinya bil harokati bil harokati arba'atu arba'atu an an arba'atu an anwa'in. Anwa'in. Ismun mufradu jam'i taksiri wa jam'i muannas salimi wa fi Al ismul mufradu berarti wa jam'u. Ismul mufradu wa jam'u taksiri wa jam'u muannas salimi wa fi'li mudhari'i Wa fi wal fi'lu wal fi'lu mudhari'i mutal akhiri Alladzi alladzi lam yatasil syai'un wa kulluha turfa'u bidhammati wa tunsabu bil fathati wa tukhfadu bil kasrati wa tujamu bis sukuni wa raja an dzalika salah satu asya'a. Jam'ul wa jam'u muannas salimunya. Jam'u muannas salimu yunsabu bil kasrati wa ladzi la yunsabu ladzi la yunsabu Wa kharaja deui. Kharaja nya. Kharaja an diri an kharaja an dzalika salah satu asya'a wa jam'u muannas salimu. Jam'ul muannasi salimu. Muannas salimu. Yun yufadu bil yunsobu atuh. Yunsabu bil kasrati. Wal ismul ladzi ismul ladzi la yunsarifu yuh yufadu bil fathati wal ism wal fi'lul fi'lu mudhari'i mudhari'u mudhari'i mudhari'u mudhari'u lam yattasil al mutalil mutalil lam akhiri akhirihi yujamu yujamu bis bil bihadfi bihadfi akhirihi. Akhirihi. Sia tuh ku aing geus tamat oge era aing bulak-balik kitu patut ah balik ah. Alladzi Sing kitu eureun geus. Alladzi Eureun heula. Sing kitu tuh ku ah ngabulak-balikna nya ah. Geus geus tamat pan urang teh meureun dibulak-balik teh moal tuh ai bulak-balik siga kieu mah masih keneh kadul keneh kasebutna kudu dereng-deng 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 sok da kok Joko teh pintar atuh ieu teh kan cuman kedul tara dibukaan ah atuh da mun dibukaan mah aing geus katalar mah naon tinggal ngabulak-balik bener teu heuh tinggal dibulak-balik deui mengembalikan IQ yang dulu pernah tertunda teh ya tinggal ngabulak-balik terus ya bulak-balik wala di yoro bi batuan wain atas satu aja muda kersi wala sulam satu wala polom satu wa ya palane wa tapalane wa alung wa tapalung wa tapalane kudu kurus kitu macana gancang kudu geus ngabulak-balik maka dua kali mah atuh beda di jeung setor gitu jangan Joko sing getol nya sieuna ngapalkeun walladzi yurabu bil harokat bil hurufi ge karena.